Kesenangan tanggung orang kehancuran Mulampa orang di dunia Allah Tanah konana manat Tanah konana manat Ngaliwatan wates wangi Pasti dirina diliwat Ngaliwatan wates wangi Pasti dirina diliwat keluarga tertiangi negara urang merdeka wujudna proklamasi salaku warga negara ularek pakia-kia najan bangsa suku beda-beda tapi tetap Indonesia Pak Haji Sidi Indonesia Mulampa orang di dunia kita nuh konana mana ngeliwatan wates wangen pasti dirina diliwat Pak Haji Udung pasti diri nah diliwat Abah Kamsi sepanjang urang gumalang
pertos simpati tuna budi sisi pangarti ulah rasa pangunggungan kabatul osok ngakil mualanggeng salamin sok dinangi dan apes Eling kapur madu mati Pak Haji Sidik Purwani kurang ajar jadi bangsa ibu ajan ini merdeka perjuangan Nusa Jati putra putri Indonesia Bajanun tulang tanah negara tong diperkosa ibu aja Epon sokomo direkayasa sakitu hidup da geus waktuna hidup teh bakal dipindahkeun tina alam lalagasan kana alam rimitan ka putri Astina kakasih Dewi Lesmining Puri panjang lebar mah nyangakeun pangresa nyangakeun ceng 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 dang sakitu hidup da geus waktuna hidup teh bakal dipindahkeun tina alam lalagasan kana alam rimitan ka putri Astina kakasih Dewi Lesmining Puri panjang lebar mah nyangakeun pangresa nyangakeun ceng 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 dangukeun ku hidup kasep Allah nun iya bagja cuk dek mere madu kolot ka dieu teh lain dek mere racun gau sabab lamun ceuk bahasa ayeuna mah meureun prospekna hebat cerah masa depan sabab didenge-denge tiba heula ti mimiti Burai Pandawa jeung Kurawa ngan bentrok ke jeung bentrok kan saya omongkeun tetep itu kan teh siri gebian paribasana Pandawa Kurawa ti leutik siliarah pati ti lelemut siliarah umur ti bubudak siliarah nyawa pisan kaakuran sedangkan curug jelema curug batur kasaha mengkona kaeyang murid saha teteh Pandawa murid saha teteh Kurawangan parasea jeung parasea pan muridorna saha nu goreng tah guruna teh bisa mereskeun pajarkeun teh naha guruna teh bisa mereskeun
atawa ngahaja diadu-adukeun tah ka dieu mengkona tapi da eta mah ti jelema nu ngewa sabab ieu teh dunya teh dua papasangan kulon wetan kidu kaler borang peuting lodong hiji poek salah naon poek caang salah bener awewe lalaki satiap-tiap ka jelema aya nu mikaresep teu anggang teu mika ngewa tuh tah pikeun ngahinarkeun eta ucapan pikeun ngakurkeun di Pandawa Kurawa teu aya di jalan lintang ti ayeuna bebesanan antara Pandawa jeung Prabu Duryodana anu kabeneran pisan putrina teh bogoheun ka hidup jalan kaluar mah da eta anu jadi rebutan ti bubudak nyaeta ngeunaan kalungguhan ka kawasan negara Astina tangke di mana-mana hidup prung laki rabi sareng putri Astina negara Astina moal kasaha sok lintang ti ka hidup beunang deui ku Pandawa anu dikakawa teh mah burung kapibana deui ta ayeuna eyang wangsul ka Astina teh kudu mawa paisan eusi ceuk kitu ceuk ieu nah narima lamun hidup dek dikawinkeun ka putri Astina ceung jawab ijar menung menembus di petengah hati ngira hati ngira wis mama biar menembus di petengah hati ngira hati ngira Lir Kalimpudan Mega Bodara Aworlan Mega Putih Wala Salin Sumabra Salin Sumabra Raden Gatot Kaca sakedapan boten wangsul marganipun peteng penggali dangu-dangu ngandika kawedaling lisan mekaten pengandikanipun pemeng minta jawaban anu pasti anaki jang waler kaya agan cicing cemar cicing wis di paleng pek kuaing jarios oge pikeun nyarieun urang menyembeh urang mah para lun maklum kasuhun ninggalin nu dipamriha punten anu tedap paman umaha cang kumaha dah cobi ulang deh sanes nampi kana pangasih sanes nolak kana kanyaa nanging dugi kadanget ayeuna putra Gatot Kaca teh teu acan aya maksad gaduh bojo margi da teu acan aya si ratu ka istri teh nu kumaha ai bogoh teh kumaha sir teh kumaha ai nu disebat cinta teh rasana teu acan teu mungkin dari umur mah hidup teh geus kolot heueuh rasa pisan bogoh ka awewe eueuh teu aya teu mungkin sabaraha tahun umur teh nya kirang langkung aya 30 mah ah boa aya kelainan teh aya kelainan mun kieu mah malahan 30 mah keur meujeuhna
keur mojeunna resep yang baheula keur ngora entong boro make jeung papanggih jeung awewe aya popoean cangcut di poe ser nud aya BH we di poe da ngalepak atuh itu cicing lamun keur budak anu bener itu leres yang leres cing kasep cing bisa ngolokna cuk cing bisa ngolokna ya akang lain dunungan urang gak naon deh akang beda aja ke Juragan Gatot Kaca pada ditikahkeun ka Putri Astina sumohon dia teh kulaan tapi cek saya mah lain ya lain kumari akang politik udah pirasat teu mungkin musuh make jeung ngajak bebesanan amun aya nu sajena aya nu sajena bari dia mah ieu mah pasti aya udang dibalikeun deui mah aya udam Bapak Syai jika namanya mah gitu cek dek teu mungkin make jeung lah dorna teh atuh kan apa meureun aya musuh hayang nyenangkeun teu ya pulang lamun nya teh meureunnya lamun batu turun ke sik naek mun nya teh mah itu purun ieu daek moal teu rame meureun hajatna moal teh 7 poe 7 peuting atuh moal teh 7 poe 7 peuting hajatna kadang dangdut jika nama ditabeur tapi da Juragan Gatot Kaca mah heueuh da can beger atuh can beger can naling istri masih cara dewek umur 16 tahun oge geus sasebred jadi hidup teh nolak karena pamaksudan ti nagara Astina sanes nampi pengasih paman tapi da Juragan Gatot Kaca mah heueuh da can beger atuh can beger naling istri masih cara dewek umur 16 tahun oge geus sasebred jadi hidup teh nolak karena pamaksudan ti nagara Astina sanes nampi pengasih paman putra teu acan aya maksad bojoan ya rupina eta acan aya maksad masieun ulah bade dipaksa cicing geblok wah sia teh kamina-mina teuing tong iring nyarios uap pikeun nyarieun jempe we mending oge da moal dianggap sia teh eueuh pangaruh lain level dalam bicara di nu kieu cicing wah jempe wah cing kasep cing bisa ngolokna bager wayahna tarima Gatot Kaca keun we teu bogoh mangke ge nuturkeun ngaran-ngaran rumah tangga ampun paman margi ai rumah tangga teh kedah runtut raos sauyunan sageges sapihanean mun cai jadi saleuwi mun darat jadi salebak kedah harmonis kedah bahagia dengan rumah tangga sedengkeun pan putra teh teu acan aya maksad bogoh ge henteu teu acan aya nya ieu mah tarima we bilih melengkung bekas nyalahan paman paralun Allah kumaha we carana teh mah era Mang Wangsul ka Astina teh moal teh ditegor ku raja wayahna tarima kasep paralun paman paralun mugia paman ulah jadi bendu bae dek narima apa moal tah ieu mang teh geus sanggup pikeun ngawinkeun hidup wayahna daek teh daek dina waktu ayeuna Gatot Kaca kudu kawin ka Lesmining Puri ampun paman ulah bade maksa bae Maurnya menang iya
ya. Wah, Ampun paman. Dek daek apa moal? Moal tiasa paman. Kurang ajar Gatot Kaca. Ngerakeun ka kolot. wah, Tenyo ieu naon? Waduh. Ampun. Nah. Da kudu kitu. Ulu. Wah, eta geuning Amuing. mending ngabeuring satwa. Aduh aya anakmu. Paralun malum kasukun ninggalih nu di pamrih kapunten anu ditedak. Di luhur sausap ramuti handap sausap dampar. Ieu teh kapalai pihak katilu dugi ka kieu teh kaayaanana. Paralun ulah dugi aha anu teu bilih kaituna baka pecah belah baka ansur sagala rupina di urang tak kitu kapalai pihak katilu kaulana. Naon siap pipilueun ai naon sia teh kadunungan mapatahan Aduh, meni kumawani teh. kumawani bangsa sia Eta dunungan di papan. sanes ya bilih pak ayana Ai dipaksa mah da moal. cing jaro dek dikamanakeun wibawa komara dunungan nepi ka daek di papatahan kudu kitu Cing. ha notorogan sia lauk buruk milu mijah Cing jawab buat aja. ya rupina saleuheung keneh lauk buruk milu mijah nun jeung tibatan lauk mijah milu buruk Alah, beres teh mah. coba itu nya Ya. Balik-balikeun deui. maka jeung malik-malikeun sia tutung teh dibalikeun mah nun Sae ah ngeledek teh mah ngeledek ragaji ke jahuluna nah sakabina-bina teh si bangsat jelas. Bawalan sabun ka jeung. wah sawius atuh ih nya kitu bilih kumaha onam ka dieu sia Wah, kaurna. Wah. pipilueun kana urusan ieu ngajedog gue pawongan mah Udah. uluh ayana nuhun guys Ketrot di wah. menang asuh ti zaman lemut menang ngakon ti zaman bolon teh mulang tarima ku nyiduhan nuhun agan Ngatik tileutik wah. kurang ngajar pernah stiker sayang tumampah Iya ge. Semar Badranaya barang dijejek lengit tanpa lebih hilang tanpa kerana nya dan si Semar mah turunan juri jarian cek ama oke turunan uka-uka teh nu kitu teh Si gentayangan kereta. paingan ai malam Jumaah sok aya gentayangannya teh mah sia eta nya Gatot Kaca Aulad daek apa antri kawinkeun ampun paman lamun kitu sarana sirip paehan waing aduh perbios ai jeung jaro udak kumaha lamun percayakeun ka suata mah urang ajar Gatot Kaca rek lompat ka mana tewak Kang. Beres ya. Sembah kapihatur ulah. Naon sia? Dek naon? Hari kasyauran teh teu payus munguh di wiku teu wajar aya di panita. Teu ginding aya di resi eta kasyauran teh. Asal ngeunah jang dirina. Hah? Semar teh jelema sarua aya rasa. Beda teh sangsara rasa.
Saka cumplang saka campleng ngomong je. Bobak kanya Kang. Hah? Aing teh panita dulu. Aing teh utusan Astina dulu goblok. Aduh, eta pas. Emangna hak asasi kuring salaku manusia teh rek diukur ku tungtung sapatu silaing. Benar. Dume silaing utusan raja. Eueuh Kang. Teu bisa adil teh keur sarerea deuleu euy. Da boga harga diri. Arjuna. Ada Kang itu. Lapur. Lapur kumaha? Lapur si Gatot Kaca teh nolak. Nampik sapa jodogan. Waduh, atuh gagah bener. Oh nya tak kitu. Wayahna da ieu mah geus aya sen ti Arjuna. Sakuat tanaga si Gatot Kaca tewak. Perbios. Naon? Antos. Ayo maju pasti kenuh lawan Agan. Bapak kemana? Nyeta, Put. Lieur mikiran bapak maneh leungit tidak paningali. Hebat bapak maneh. Ti abdi teh ilmu nama sih. Percaya. Si abdi oge. Itu ilmu Bapak Akang lah. Duh. Dan sembah kapihatur nuhun heula. Sae kulan ah. Da beda kana kartag hate. Agan. Bapak kemana? Nyeta, Put. Lieur mikiran bapak maneh leungit tidak paningali. Hebat bapak maneh. Ti abdi teh ilmu nama sih. Percaya. Si abdi oge. Itu ilmu Bapak Akang lah. Duh. Dan sembah kapihatur nuhun heula. Sae kulan ah. Da beda kana kartag hate abdi. Da hate mangaranna ge hate dipangpalerkeun ge hese. Benar teteh. Da yakin sanes bade ditikahkeun agan teh lah. Da pirasat leuwih ti heula. Nya sanes agan teh bade biasa we. Buat direkek. Diheung teuing diracun ge di tumagan. Atawa direkek gimana mah. Eta teh Kurawa teh nu geuleuheun pisan ka Panawa teh mungkin nyaeta eta. Kahiji nama kahiji pisan bakal mah teu bogoh we deui. Teu bogoh Kang atuh jaga anak. Tong dipaksakeun eta bogoh. Jaga anak. Jaga anak raja da raja jeding mah. Masina model abdi mah asa aya tepak suang. Ari Akang model abdi atuh. Mun si ieu kawewe nu kumaha oge seneng. Doleh konyol. Kudu atoh boga lanceuk normal. Jeung tibatan aing hayang ka ucing. Pikir miseuing. Teh normal teh bener. Gatot Kaca. Alipot. Ari Kang. Alik. Aswatama ulah ngudag tuh. Kan sina Dewanga. Kurang warah tambah hiji seulanan. Nah gitu kan kedua abdi cicing. Paling gak akan mah. Aswatamanya. Aswatama. Kali silinjong. Kan antep sina Dewara kudunungan. Pilih kirang tanaga ku abdi ulah hiji mun. Dah, Cicing mundur gitu. Ai taun jong. Lamun dibere kasempatan dewek gelut jeung Aswatama tingalikeun mundur. Hah? Mundur. Ari diuk dah heuglan. Lomang. Dewek batara seuri. Naha da mineng teuing cetik ti kebrus teh. Gatot Kaca. Sadaya daya kasepuhan. Aula Gatot Kaca. Ngahina sia ka urang Astina. Anu teh ngeunah nama Akang. Lah, Oh, mun itu benang di canda tuh. lamun teu dihalangan aing mah. Wah, arti
Mepes gayang. mupus ke yang maksud nama dek daek dikawinkeun kurang ajar wah tiasa kasepuhan lamun teu daek aya dipareskeun ku ibeung teh jagakeun upami salira kasepuhan bade maksa mangga samplakeun letak-tak katua pakeun capegatkeun bung salawar keluar getih satetes sama kana sanami kaluar nyawa tina raga kurang ajar sawias ku abdi lah ku abdi cicing sanu gelo Kakang. Lain gele-gele tinggal kakang itu gelo. Ges. disebut nu gelo aing Amak disebut gelo mah tuh. mina-mina ting tengeuna aing Ges kan bae. Tidak kelek. aduh ampun tegala mangga pati iya halingbot nah haling Aling. naik Aling. mudah-mudahan ya kan pilih kirang tenaga sama teh abdi 3 kali Banyak matna kan. Pak Haji Sidik gitu. Abere. Nyingkah siap nyingkah pun nah nyingkah hayu nyingkah permio satu sok curi siap Do gebro he mah. ngabongohan kaing Jiga ini. alah permio sekolah ini dek naon siap dek neungeul ngan kapangi Leret sebentar. Leret sedikit. Ada kelengahan. Manfaatkan. gelo siap boleh dong maju ke gasan ayo oh hei aku kemana naon poe pakaputus rakyat mangga bener sok woi ngalawan siap woi Awas. pusing siap woi woi Ya. Ayo modekin. siap lu curi teh ngadon ngabongohan siap wih dek naon maneh tengeunah we bapak kuring dihina disebut nu gelo ongko what Pakai gerakan pakai gerakan saya wih ya awas. Makan siku abus kurang ajar Ayo pagi sini maju pagi ini waduh wah. binatang maju dalang benang euy benang Babuk tuman. Babuk, Ayeuna aing. tadi babuk. Tarik. oi nana Bentar itu Aduh. denger. kagan keunana cabut seuy aduh
modar ya bida-bida ting maksakan umum ulup anak itu sarwana kan bah ulup mamam mamam mo tak eta mau dituluykeun kayak itu udah pilih mobil alah jangan udah aduh ampun ulah maksakan umum bahagia atau matak naon eta putri teh lamun kadewekeun ieu mah anu umum dipaksain daek henteu hare-harekeun cing mikir saeutik atuh sabab urang teh cing boga pikiran kayak itu udah pilih mobil alah jangan udah aduh ampun ulah maksakan umum bahagia atau matak naon eta putri teh lamun kadewekeun ieu mah anu umum dipaksain daek henteu hare-harekeun cing mikir saeutik atuh sabab urang teh cing boga pikiran lamun mungeun maka itu ge dina rumah tangga teh moal beres cing mikir saeutik ka urang teh pek pikir ayeuna ku di dinya kitu tah PPK bulan aduh ini asa bebas sate teh euy benang Pabuk cuman rok kasahakeunana tengor sia kuing mina-mina ting pika gilu sia teh ai pulelag barenok aya segitu deket tatarakeuna sia lu sok bisa aya kapanasaran ampun nita merah kaca di pertapan tutugan Gunung Parasu kasumpingan Raden Gatot Kaca Gunirahangan diha aturan rawuh mena nampiri bunuh laksa ketika bingahan aki dupi ieu teh pertapan naon aki upami di persanten mah ieu teh pertapan tutugan Gunung Parasu dupi anu jadi sesepuhna pertapan teh saha sanes agul ku payung butut kaula pisan eta gini salira laras dupi kakasih saha upami di persanten mah merah kaca merah kaca laras nuhun ditepangkeun ieu sareng menak cobi aya pikersal naon ieu teh cu sareng saha kakasih kaula laras upami di persanten mangaran kaula teh Gatot Kaca meuni sarua kacana yo Gatot Kaca leres di mana menak kaula teh ti Amarta aki
uluh moal gitu. Nah da kaula masem di dieu ngayakeun pasantren nyaeta ngiring ngarojong we ka pamarentahan nagara sabab nagara sareng bangsa na teh ngabutuhkeun sumber daya manusia nu berkualitas. Saseureun sabenyeureun bade ngabantoskeun nyaeta supaya jadi masyarakat anu madani, masyarakat anu religius, kultural jeung wawasan lingkunganana sae. Tingali para santri bebersih daek nulung kanu butuh nalang kanu susah ngajait kanu titeulem ngahudangkeun kanu labuh mere kanu daek nyaangan kanu poekeun sili asah sili asih jeung sili asuh luyu jeung adat katimuran margi dina waktos ayeuna teh sakedik ageungna budaya urang teh sasatna ampir kalini ku budaya-budaya deungeun sedengkeun ari budaya teh anu aya patula patalina sareng peradaban. Martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana, mun budaya geus aut-autan bangsana rusak. Leres. Malahan sepuh kapungkur mah menak pun dan ieu menak sae. Sepuh kapungkur mah aya cacandran ke cenah di mana-mana panon poe biji ti kulon ta eta tanda-tanda karuksakan negara. Tapi pan ayeuna masih kene ti wetan. Tah di dieu urang salaku manusia anu diancikan akal pikiran budi pamilih rasa jeung perasaan kedah diange. Upami ngange hak manusia didinya neme disebat mulia. Upami hak manusia teu diange eta kamuliaan manusia teh harkat darajatna bakal sahanapeun sato. Nyaeta anu disebut manusia mulia teh anu bisa ngagunakeun akal pikiranana, budi pamih rasa jeung perasaanana, anu dina pagaweanana teh ti dituna sidik, tableg, amanah, patonah. Turta nafsuna anu diangena nafsu mutmainah, rodiyah, mardiyah jeung kamilah. Neme disebut mulia. Tah di dieu urang ange ilmu anu sabener-benerna ngan ai bener teh aya sababaraha perkara. Hiji bener ceuk pangeran eta mutlak absolut. Dua bener ceuk filosofi. Katilu bener ceuk ilmiah. Kaopat bener ceuk hasil musyawarah mufakat dengan suara mayoritas. Cik barudak ayeuna mah. Ieu. Tah panon poe umum sadunya nyarita panon poe teh biji ti belah wetan leres. Ieu. Padahal cek ilmiah mah henteu. Ilmiah nolak. Nah, da panon poe mah cicing. Da bumi anu muih manya nu cicing biji leres atuh kumaha tak kengengna ku filosofi kumaha. Nah ari panon poe biji ti beulah kulon teh ari panon poe teh kahirupan tak kahirupan bangsa urang teh sabenerna geus nyenerkeun ka urang barat. Panon poe biji ti kulon teh hargaan kumaha ceuk dolar kadaharan bangsa urang geus gengsi ngadahar kulub talus da eta nu didaharna hambur duit ger pasea
tak budaya we kaseretkeun ku budaya dengan da aya budaya-budaya dengan anu dilalajoanana teu afdol lamun teu bari mabok. Anu temahna di urang teh kali nih jati kasilih ku junti cul dog tinggal iga leres tah hiji tah tidak budaya we adat katimuran teh teu aya sopan santun ramah tamah DP hanap asor tawado leresnya kita bilih ieu mah bilih dek newa budaya-budaya dengan anu dilalajoanana teu afdol lamun teu bari mabok. Anu temahna di urang teh kali nih jati kasilih ku junti cul dog tinggal iga leres tah hiji tah tidak budaya we adat katimuran teh teu aya sopan santun ramah tamah DP hanap asor tawado leresnya kita bilih ieu mah bilih dek newa kaki dumeh muka pasantren di dieu oh sanes saya aki saya sanes teu ngabogaan tekad aki mah dek ngaruksak nagara jeung bangsa ngan ieu mah ngadidik barudak ngaridik nonoman supaya ulah poho kana jati diri sae pisan aki oh jadi sanes bade sanes bilih aki masuk leuwas baklum geus kolot teu aki mamuka pasantren di dieu teh teu kaentepan ku politik teu istuning murni cilik putih celakerang lain dek ngalah duit aki mah lain loba duit mah aki mah kitu oh saya dumeh loba murid loba anak buah dermasana dijual lain aki mah lain ieu mah dek ngamalkeun ilmu we anu sajati di mana sabab kitu dawuhan pangeran oge sanajan saayat tepikeun ta eta bilih jadi dosa bonga nyaho di mana kieu salarosna mah kaula dumungkap ka dieu teh sanesna mah nuju abur-aburan uluh nah aya panglima abruk-abrukan kieu moal di demo atanapi korupsi sanes aki naon kaula teh salarosna mah ku paman gaduh paman kagungan paman kakasihna paman Arjuna ai paman Arjuna teh kapangaruhan ku guru Residrona ku guruna kaula teh bade ditikahkeun saurna teh ka urang Astina ka putri Raja Astina Dewi Lesminingpuri ai kaula teu hoyong da can aya maksad bojoan tah kitu aki manawi aki uninga pangnoropongkeun kan pangnoropongkeun pangmelengkeun nah leres eta urang Astina terek ngawinkeun kaula atawa aya kasang tukang ti eta sanes naon sanes bade ditikahkeun hideuk teh bade diracun sabab urang Astina teh menang beja Gatot Kaca teh keur naik daun di mana aya naon-naon moal kuat jeung hareupan Gatot Kaca kitu tuh nya nuhun aki nuhun eta rasa kau lagi kitu teh
sange suudon da ieu teh sanes memang kitu pamana atuh meni teu diange paningali batin tah kitu lolobana dina waktu ayeuna teh jadi mikiranana ngan sabelah mikiranana soal dunya wungkul dajjal teh nu kitu panonas hiji teh jadi paningalina teh ditinggalikeun kana urusan dunya wungkul cul kana urusan akhirat jadi tebalan matak no gencang hirupna tah lamun pemerintah atau pejabat geus kitu bakal hilang kepercayaan di mata masyarakat wibawa komara bakal leungitan gumawi moal aya ajen dihormat teh ti hareupeun di tukang mah di jebian ti malam nya tahu tah kitu kumaha atuh kaula ki ayeuna wangsu ka nagara diancam keneh ayeuna mah da aya sabenerna pijodoeun hidup teh da hidup teh lalaki setiap lalaki pasti bakal boga pamajikan pijodoeun anjeun mah ceuk panoropong aki aya tu belah kidul di dinya aya nagara ngaranna nagara Tirta Dahana kakasihna teh Dewi Dahanawati Allah Dahanawati putrina Prabu Dahanadewa ayeuna teh keur disaemarakeun ku geulis-geulisna eta putri disaemarakeun saha nu bisa ngelehkeun jago saemara nu jadi jagona teh patih nagara Tirta Sakti ngaranna ta eta bakal ngajodo ka putri eta ayeuna teh can aya nu ngelehkeun geus subul geus aya sabulana saemara teh waduh kitu aki gara sok tingali heula we awewena lamun bogoh milu saemara kitu sarana teh gelut heula nya resep atuh gelut mah ki ada hidup mah ahli ada diulik tuh nah eta teh leres pijodoeun ulat nah eta leres pijodoeun ye geura bisi teu percaya pijodoeun hidup uji we ku hidup ayeuna ujina kumaha ulah make pakaian eta hiji batur teh bakal segan bakal sieuneun empuk gatot kaca kaduana eta awewe teh joga pruk we bogoheun teu kudu saemara ye wayahna kudu jadi jelema hina heula bising ke hidup diparengkeun jadi pamimpin hidup teh bakal bisa neuleuman kana kahayang rakyat kumaha ai jadi jelema hina jadi jelema goreng patut tangke bakal bisa ngarasakeun kumaha karasana ai jadi jelema anu leutik ngan cing inget itu jelema nu galelde teh sabenerna menang nu leutik oh kitu aki jadi kaula teh ulah kieu kudu nyamar nyumput buni di nu caang negrak bari teu katemong Allah carana nya carana mah kudu salin rupa we ulah kitu salin kumaha carana nya upami bade mercantenkeun ka aki ku aki bade disalinan ayeuna eta gini sanggup mangga kitu mah etang-etang nyumput teh kaula dibobori ku paman Arjuna abeh teu kapenak tah kitu ya ya jadi ngaranna teh fardu kasamu sunat kalampa ulah aya lengkah kapiceun hirup mah saliring-liring dumadi sarengkak saparipola teh kudu aya guna di malam
ulah tamu laku lamun tamu laku teh mubadir ai mubadir dina kateranganana ge pan sabagian tina amal-amalan setan ai mubadir mah timalan sanggup mangga sok geraan niprek hareupeun aki aduh aki nah meni jo karaos sekanyaah aki ka kaula kaitu kanu kieu laku teh mubadir ai mubadir dina kateranganana ge pan sabagian tina amal-amalan setan ai mubadir mah timalan sanggup mangga sok geraan niprek hareupeun aki aduh aki nah meni jo karaos sekanyaah aki ka kaula kaitu kanu kieu kanu kumaha oge aki mana teu aya istilah timalan mangga aki sangem kaula mangga wayahna rap sidakep sinu kutunggal mateni babahanan catur dria catur araning opat dria araning angen-angen sir budi cipta rasa timalan heug aki dek ngagunakeun ilmu malih warna sok bersihkeun hate pantengkeun kanu kawasa sangkan sapamunut ginuluaran sapanejatina kanan dau lajeng Raden Gatot Kaca meuremkeun socana lir malam tumraping api sacidohing metus sakacaping nyata ieu sang pandita nawa Raden Gatot Kaca leungit diri sayakti ilang warna nu sanyata jangelek jadi hiji jalma anu hina udang kase aduh Allah nah jadi kieu waduh ampun moal salamina kieu moal paur we paur salilana kieu moal kapanggih Gatot Kaca nyumput teh buni ayeuna mah aduh aluh euy aduh tah sora kudu digenti ulah kitu sora kedah kumaha sora jeung adat genti ayeuna nya timalan sok dehemkeun 3 kali dehem lamun geus robah tah ngandung harti ganti Nah, jadi kieu. Aduh, jadi lucu sorana. Wayahna Wah, moal salilana kieu. moal tah ngaran ulah Gatot Kaca Saha? ngaran hidup teh budak buncir beres saimbang teman Budak buncir. iya Sugan teh budak pahati lalis. budak buncir pinggaranan hidup Budak buncir. ucian aneh tah wayahna heug milu saemara tangke di mana menang saemara engke putri teh yakin bogoheun atawa henteu nah eta raja pelaturan menangna manehna teh bakal bener ngagugu kana pelaturanana apa moal pikeun nganyatakeun ieu hukum menang jelema bisa dirobah ku jelema nareng kadek sacek mah teh Sae sakitu mangga nuhun abah anu
Iya. Mudah-mudahan tong salami na kieu moal Wah, kan pengorbanan we perjuangan pada aya wae. Assalamualaikum Saha teh? Tuguning aya tamu deui tingali wawun teu ka itu Walah, Saha cing? saha si Sepot, Atuh geuning. si Dewala, omat api-api teu wawuh we api-api teu wawuh Jika nu asing. pura-pura tidak kenal. heeh Wilujeng Sumping. nah kieu marmot naon lain marmot putrana putrana Karena kan bisa kasinggung. putrana putrana ini bau sesungguh teh karena kanjeng aduh Gusti putra teh pun anak sen nah kunaon ieu teh ngadonjeng serikeun anak batur ante urang Untung mahina siya. Untung mahina. Kiyo oge masih kene makhluk pangairan. Pangeran. pangairan nyebut pangeran teh pangairan sami atuh sesepuh abdi gitu ngaranna teh irgasi saha kakasih teh abdi lan abdi iya Sophia lah coba lah tobat ieu Sophia lah coba nepi ka depek ieu cing atuh itu anu pengker abdi iya Agnes aduh eta Agnes bika moyong gitu di mana lingih deh abdi lan iya tebing abdi teh urang di Karamat Jati teh ngidul di Karamat Jati ngidul teras ke Beksek Bekasi gitu Bekasi. ampun itu abdi mati jono rencangan Pak Haji Sidik Wajah Nining. nya ibu Hajah Nining teteh ATM abdi nya Eta teh. bade ka mana sih apruk-aprukane kuran sakaparan-paran abdi teh hirup teh kuran nuturkeun indung suku abdi teh bade neangan gawe jeung maklum oh jadi urang teh di negara mana wah negara Tebih abdi teh Tebih abdi teh Alak Paul nya Eta meureun pekerja atawa TKW. ai TKW mah ka wanita atau Wanita. nya Tenaga kerja wanita. Oh meureun ngan kade ilegal. lah Bisi ilegal. mawi abdi teh ilegal ya teh Ilegal itu buka surat. itu bulan nah di negara abdi mah lain ngomongkeun goreng kurang segala teh hancur birokrasi awut-awutan ekonomi pon pitu deui itu hukum loba dijual meulikeun ngana duit itu Acak-acakan ya. anu kacida muringkak bulu punuk mah di departemen agama aya nu korupsi maca teh dina surat kabar Heeh. nya Temen agama ada teh. negara Quran ayeuna teh loba hileud Barorong ya. nya merajalela Quran eta we ninggal dina surat kabar teh sadinten rugi na negara teh 80 miliar leuwih tina kai teh
Da baheula mah baheula zaman dulu hutan tidak dijaga awet. Awet utuh. Tapi kenapa? Sekarang Saprak dijaga mah beak.